Panitia ayah. Bapak RT ayah. Bapak RT. Ayah penonton seueur.
Panitia hadir. Hah, nya wajar nyebutan hiji-hiji. Ngabejaan lain ditah Malik. Hah? Malik? Oh, kos mana Malik? Bejaan. Tot bejaan atuh tot. Lain masalah musik kan bejaan. Ya, lah mereka muter bejaan. Muter. Bisa muter tak? Muter. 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 Kadang ente matana. Sungguh siapa? Ayah, kamu teh bisa muter gak sih ayah? Muter. Apa? Muter. Nah gitu dong El Rumi nurut ya sama si Pak Haji. Muter siap? Siap. Baik nih, benar pisan ditungtung nah. Muter, awas kau yang muter sia. Astagfirullah. Oh, siap. Aduh, aing liurnya. Muter, muter. Kadang aing liurnya aing. Aing teh hidang ieu dalang kan hidang aing tak muter beliur. Aing teh salah pisan. Ya cek dalang teh kita muter. Aing kudu geus lieur ieu, muter ieu. Tadi muter teh salah ya kita muter-muter. Deken, aing pernah ngomong ngabejana bener. Wah Ali, ente kenging muter. Tuturkeun bujur abdi ka mana tuturkeun. Kos batur maluter kitu tempokeun. Oh, ditempokeun. Nya. Ulah kitu aya info aing kita muter. Nuturan muter aing meuni kos lieur eueuh eta ieu. Ya. Kurang kumaha aing setiana coba. Sama nyerakeun itu tempo. Itu diwalar di lemur batu. Kurang kayaknya. Oh, diwalah. Ulah sok musingkeun atuh. Kurang mah jujur, kita muter nyamuk. Geus anu balik deui nya. Tuturkeun urang nya. Kasepna. Ieu naon ieu? Aduh. Hop. Allahu Akbar teh geus teh eling keneh wae salik. Sampeun disuruh duka aing naon beunang.
atuh kos batur we lempang atuh eulit kos batur. Ya aing kunaon salahkeun wae sih. Tar didengekeun si tuturkeun Aing kos. teh ngadengekeun aing teh can budak bloon. Cuman nuturkeunana mah disuruh dugan. Ya, aing teh muter aing kajen lieur oge. Heeh. Kita nuturkeun bujur nuturkeun aing kurang kumaha. Ngajelaskeunana kudu ku. Geuning jalakeun ka urang. Astagfirullahaladzim eta Ya kumaha. urang aing disalahkeun wae geuning. Ya. Kedeng. Heeh sah. Kedeng. Aing gigiapeun nempu komisi aduh. Kumis apa galangan sawah sia eta kumis la ilaha illallah. Itu beres-beres ya lang kumaha kos kieu bangun ya. Gerakan. Ya Allah ya Robi, ya teh di lemur batur liat. Ulah ngerakeun. Cok saha di lembur sorana mah deui diwalah. Ya kudu dikumahakeun kos kieu. Balik deui. Lalang enggak kemana doon nih. Sama kumis kudu ngejengker gitu oge. Baik deh, baik ke tempat, bener atuh. Ka mana? Adia kaharep, kaharep. Kaharep, kaharep, lin kaharep. Adia kaharep, lin. Lin kaharep. Lin, lin kadia lin. Astagfirullahaladzim. Hei, hei. Aing digencet anjir. Kamu non marantok di dinya sih. Eta. Gedeng, gedeng. Ya kira-kira tuh aing ngajorongkeun teh. Nah sih. Ya, lamun teu untung kahalangan ieu lamun aing kahandap tara gerak tah. Batur mundur teh muter ke harap. Arek muter kumaha disuruh uduk wae. Ya dalang ya bejaan rek mundur teh bejaan geura urang arek taki-taki. Terbalik pisan. Da aing kagejet ku si eta mah tulangna geus seukeut lon. Yang anu aman di tengah maneh. Di tengah. Si eta mah kitu. Ka dia ke tengah. Teu bener pisan. Pancas itu tukang cas. Tempokon si cas kira lamun mundur. Cas, ujung di ujung. Lihat si cas. Si eta senyumna alus. Aing meuli geuleun poe si eta. Sia goblok balik sih ketepaan deui ah. Ieu geus mentok deui wae naon sih? Ieu geus mentok deui wae. Sebaraleng. Tebara. Eta naon sih? Yeh, Aing eraeun bro. tebalik pisan. Lid, nu bener atuh. Urang-urang kumaha titah di tengah nah aing digencet wae. Sia mah digencet sia awakna kuru bro aing menyeri bege lah. Terus balik deh ke tempat. Duh aing beunang kasih Rakun pisan. Teu bener pisan. Ya, urang datangna ka dieu teh rek ngahibur. Ngahibur. Samangkok sama emang bubur.
teh? Nempo sia teh nempo. Nempo Ujung atuh. panggung ditempo. Lempo teh hidang sia mah. Nah, sia. Kerja kan udah dipundurkan panggung. Aing marek ngabajaan ini sia nyekel baju aing. Kan udah dipundurkan panggung. Astagfirullah. Pira aku panggung bisa mundur sia teh. Mata sia budak blon. Tidak orang labu. Labu nama teu neuleuh sia teh. Oh, tenang. Nya heueuh. Ya badu tingbat tempokeun ujung eta ulah sia teh untung sia teu kahandap oge. Aing makarunya pangangkatkeun. Karunya. Nya heueuh. Jangan tuh di kamari. Jor we teh hidung. Gantian, Hormat adalah hormat. Tuh, AOPIK ketua panitia. Tuh, bos donat. Tuh, Haroyat. Tuh, Bapak RT. Tuh, Ibu Hajah Uju. Balik pisan joget teh. Kayak batur digusur tuh. Sia katempo sia barangan tuh sia teh digusur. Karunya tuh. Tuh hah? Lain jogetnya emang kos gitu. Ayo, ulah diganggu. Saya tadi nggak ganggu ya. Ayo. Hop. Aing karak Naon, nempo. naon? Ya Johan. Aing kesal dah. Naon sih? Si Johan yang pamajikanna tuh. Hidang. Emang aya kitu pamajikanna. Lain kitu atuh. Kumaha? Kos batur. Dibere blaklukna aing di dia ngajedong pang tak hae ke kieu kos batu. Hayangna kumaha? Kos batur dibere tere patu ding bang batu ding pak. Oh, Kos gitu bloan. oh mayar can. Tata hidang, mayar can. Kok aing sebut teh hidang utang dalah. Tukang gendang. Mayar heula, mayar. Emang mayar gitu. Nya mayar batur mah geus malayar. Tadi di barere saweran dibayar kan ka tukang gendang. Tah duitna loba tukang gendang. Si Johan mah teu kudu manehna gendang senior, Kerawang mah. Ih senior Teu kudu teh disawer. senior. Ya senior teh senior geuning eueuh nu nambal mah tengah gendang tadi ge. Tukang gendang. Tengah gendang hayang tambal. Lamun urang joget manehna teu gendang. Henteu. Dacan mayar dinya mah. Aing ka karek nembus ya. Bang Panu kalah ngikal sia
Gendang di geran kosorangan. Iya. Tah, Aing ngarek lempok dah. tah. Ayo mayar heula. Tuh kasih santot minta duit tuh, kasih santot. Opik. Kasih santot heula minta duit. Heula rek bahas tukang kendang heula. Mayar heula. Ya ente ngeunaan teu maneh dibere blaktuk urang teu aing lempeng weh. Bang. Aing maneh baru timpak. Baru bang. Bang, belekuk. Cek kala eta siga orang Batak. Hah? Ini siga orang Batak lagamna. Ye, kadang-kadang kan di Batak kayak urang suka bawakeun. Heeh. Urang mah ahli seni Karawang jadi nyaho. Jadi setiap Daerah. daerah Heeh. aya kendang masing-masing. Setiap daerah teh aya kendang masing-masing. Heeh. Eta ulah gagacak we. Kalau aing asa jingket naon nya. Setiap daerah aya kendang sarua. Sarua ti Sunda aya. Urang sok mantau. Wah, gendang di Medan kos kieu. Kumaha di Medan? Di Medan mah aneh. Aneh Jadi kumaha? rada santai. Santai. Lamun di Sunda mah gerbau timpak kos tadi. Heeh. Badu bang pak kerbatu blakuk. Eta ti Sunda. Di Sunda. Lamun ti Medan, Urang ajaran di Medan. Bah. Aku boleh bang terepak dung blakuk. Oh boleh bang. oh iya. Iga didinya. Gimana? Begitu terepak tu timpak bah. Aduh baru bang pak bah. Oh, suara gendang aya Bang pak kerbatu belekuk. Apirak. Suara gendang aya belekuk. Di Medan kos gitu. Oh, di Medan. Oh. Ari di Ambon aya Ambon. Oh, Ambon. di Ambon aing di Ambon mah. Urang lieur sia ngabandung di Ambon. Kumaha? Gendangna sarua kos kieu. Sarua. Kos sarua. Lamun di Ambon kumaha? Gendang mah lamun teu awas panon moal nyaho tukang gendang ngakumaha. Oh. Gancang. Kanjang kumaha? Gancang. Contona we. Di orang Sunda lamun ngitung Heeh. 1 2 3 4 5. Eta mah Indonesia atuh. Heeh. Lamun di Sunda 1 2 3 4 5. Heeh. Lamun Ambon? Lamun di Ambon 1 2 3. Berarti mana tuh sudah Hei. Ngitung naon? Gendangna ge sarua. Kumaha gendangna? Dikana urang kota hayang nurutan nih ga. Urang kota paciuh. Daripada 3. Hah? 2 bapak. Kumaha ngigilana sih? Bang. Aing melohok ke kieu. Aing blakukeun di mana Oh, geus. Eta di Madura. Wedang heula di Madura eta. Hah? Di Di Ambon. Ambon. Madura kumaha Madura? Madura mah leuleus. Leuleus. Leuleus Madura mah. Kumaha? Kumaha Madura teh? Opik aya kitu aing. Opik aya tenang we opiknya. Madura mah. Jadi lamun urang mah ngitungnya manehna mah lamat gitu oke. Tuh 1 2 teh ye. Lila. Gendangna kumaha? Gendangna gitu. Teh da batu timpak teh ye. Dubadu bang pak teh ye. Aing lieur. Bang pak teh ye. Bang pak teh terbatu. Blekuk teh ye. Blekuk. Geus mayar heula, mayar. Bayar tadi duit saweran bayarkeun ka tukang gendang. Kehedeung atuh. Kodok lu jero. Tadi duitnya digamanakeun? Dibere Bos Donat. Bos Debi. Tadi bos tadi. Tadi Tadi mana duitna? ayeuna aya eunya. Aya tenang we. Bos tadi can baliknya. Kawa kabel bos tadi masih diperlukeun. Cek. Oh. Kita ngodokna ka mana cenah? Wow. Mana kantong sih teh? Kantongna oh iya. Tah eta sok bayar heula. Aing kudu dibayar. Nya heueuh. Ieu Kang Johan. Hiji. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 Buset, loba seubeuh atulit. Urang mah kurang kumaha loba aya mere ka tukang kendang. Soalna lamun seni calung teu make kendang moal ngeunaheun. Beda we aing aya pun bojo na di dia boji asa lamun ku aing cokot deui. Royal ya. Ya aing tinggal ieu belakukna nya. Aing pasti di bonusan. Eta mah blekuk. Urang mah bonus. Di bonusan.
doon ujungna. Hah? Wes nangtung. Nangtung ayo. Ayang tatihin. Tati. Tatihin. Salah. Aduh, ayahnya. Cintaku. Oh, sayangku. Oh, my darling, nu modar teh eling-eling. Ayahnya tuh bisa utang. Apa? Naon, sesentot. Apa? Ya, tot bukan siapa goreng patik, bukan aing. Ya, geus ya. Hei, Rit. Ka dieu. Datangna urang ka dieu teh pan rek ngahiburnya. Ngahipur Di keluarga besar gempar. Gerakan Pemuda Walahar 72. Gempar teh singkatan. Seperti SD. Gitu. Orang suka teh naon? Ya, gempar. Gempar Suka teh 72. gempar teh paraeh gitu. Hari Gempar naon? Singkatan. Singkatan naon? Sampai STM Sekolah Teknik Menengah. Gitu. Gempar? Gempar singkatan sih. Singkatan naon? Si eta bloon sih. Ya belaan. Gempar. Gempar teh singkatan. Singkatan naon? SPBU model gitu. Iya mah gempar. Hah? Ngisian bensin. Geula gempar. Oh, Gerakan Pemuda Walahar 72. SPBU. SPBU. Nanya nak dia ya SPBU mah. Tadi beli bensin cah. Ya, SPBU namanya. S. Solar. P. Pertamax. B. Bensin. Uyup kumaneh. Aing uyup bensin. Tah, teh kurang diundangnya Walid ku Gempar. Diundang ku Gempar. Dina ngahibur, dina olahraga nyambut tahun baru 2004 pindah ka 2025. Sabaraha jam deui ayeuna teh? Sabaraha jam deui? Aya kirana sajam deui lah nya. Pemuda engke pas jam 12 menjelang jam 1 pasti di rame. Arek hiburan deui. Arek hiburan deui. Ye harees. Ye. Eupi doanya mudah-mudahan ieu keluarga besar Gempar 72 sareng dusun Walahar RT 07 nya kapayuna pamudah-mudahan naon cita-citana sing kahontal sadayana. Sing leuwih majeng deui dina kagiatan naon rupiah. Ekonomina sing teu kakirangan. Atuh dina kagiatan Gemparna etah dina PHBI-na oge dina sagala dina 17 Agustusan oge sing lancar kawanganana supaya Mekar Muda Production teh kapanggil deui. Eta kahayangna. Cek opik eta oge kitu tadi. Tenang aya ahruhian. Iya tenang. Tah, sama mengahibur aya peribahasa tak kenal maka tak sayang. Ngenalkeun heula. Kenalkeun saurang-saurang, maneh ngenalkeun dalang, maneh dikenalkeun ku si ieu tah kumisna gede dikenalkeun ku si bencong. Yuk ulah bencong teh atuh. Naon? Banci. Ye sarua wae. Geus ayeuna tunda barangna masing-masing. Tunda heula barangna masing-masing. Barang? Ye barangna. Eta manehna mah. Eta kaon kadinya. Apa teh nyimpen barang? Eta barang calung. Ye tadi rek disimpan barang orang di dia. Mana? Hus. Sok, Mang Emen kenalkeun heula nya euy. Kenalkan. Mangga, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Pun. Assalamualaikum kecetu. Bener. Ya Emen. Sia teh geus kolot. Terus kenalkeun salam teu bisa. Agama naon maneh? Agama naon? Sarua. Oh, kos urang sarua. Agama naon sih? Sarua. Aing rek nanya, agama naon? Sarua. Aing Agama mana naon? sarua. Sarua nanti hitam. Ibarat kepikna. Kitu salam heula, pamit heula. Kitu peraku. Kudu teu bisa. Kumaha diajar atuh? Hah? Ari silat pinter, ari ya kieu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kenalkeun pimpinan abdi anu ganteng di Mekar Muda gitu namina Kang Herman. Tak kitu contohna. Aing sugan we aing dipuji mah aing kayak di tambahan bensin kemana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya calung kahiji namina Kang Herman. Nah, pimpinan Mekar Muda bro. Calung Mekar Muda Karawang. Aduh, Saya Herman. ganteng pimpinan. Arep aya di didinya. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naon? Lalaunan dong. Jangan kencang-kencang nanti tengah lartiun. Apa punya gaya masing-masing? Hah? Punya gaya masing-masing. Siapa kos orang Ambon lo? Assalamualaikum warahmatullahi. Pelan. Pelan aja. Pelan. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aduh. Ayang jelema. Cing. Tembalan atuh. Baik aduh ya. Oh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tah iya nu nyepeng calung kadua mah men. Siapa? Nges ya, nges. Nah, dah ganti enak. Ini lah dua, bencong taman walang. Nak kenal nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamaah, di mana siapa bencong? Sepi kesebelun, ay banget siapa herang. Set oh iya, kamu iya. Saya bukan bencong. Kadang helak. Tadi masalahnya juga badak. Ayo nama ayah. Sobat. Kamu kenapa? Masa tadi aku Kayak ku aing dilecehkan. cecek sia lila-lila kayak. Kek ku aing sok. Sok. Ku aing nyirungna disintrek ku aing kayak. Jangan. Oh. Sip. Perkenalkan, ini adalah pemain calung yang ketiga adalah Labubu Indonesia. Labubu. Ayo lah bumbu teh naon? Ih, uli nasi di leuweung wae. Gitu. Ya tegaul sia. Tegaul. Namanya Kang Ohim. Kang Ohim nu kumisna segede kebo. Daripada mana halis tak kos galengan sawah. Aing berarti kenalkeun budak ieu meureun. Oh nyaho. Astagfirullah. Kudu ridho, kudu ikhlas wayahna. Ya Allah, ya Robi. Wayana kan pamajikan orang. Kerem. Ya heuh kandung orang mah kudu ikhlas. Ya, oke. Saya akan kenalkan kamu dari ujung Samudra. Asih. Lupa celapet. Aing setan saha sebenarnya nih. Goyangannya juga setan. Gerakannya juga Dedi Rabu. Tulang hungkul. Pantat kamu tidak ada dagingnya. Hidung kamu. Ini rusak. Oh bener. Kadang Bu, kira-kira ya teh anak Satpol PP, Bu. Polisi. Oh, polisi. Lanceuk lah Satpol PP mah bapana polisi. Cicing kuanjir. Serius da ieu mah teh. Cicing. Bener. Mere nyaho ieu mah. Kieu-kieu oge bapana polisi. Lah anakna teh kan dua ya. Kan ieu ulin wae bareng. Ya, Bu, hampurannya ya kira-kira bapakna polisi, lanceukna Satpol PP nya. Ieu teh bungsu. Itu bungsu. Kacing calang ngomong. Nya. Eta mana teh keur mangkal di ieu di Karawang teh. Cicing. Cicing sejarah. Singapura Sejarah ya sejarah. sejarah. Ayo batur mah kenalkeun teh. Ieu Kang Emen, ieu Kang Rim singkat. Sia mah ku aing dibuka sejarahna. Ya ulah cari bener, Bu. Di. Main aja nya. Bapakna teh Satpol PP, bapakna polisi. Lanceukna Satpol PP. Keur mangkal di Johar teh, di ieu teh di Karawang. Nya berbangsa. Ieu siga anak aing cenah. Ditewa aku aing anak aing. Ai sia mangkal di dinya teh di. Aing idi. Dari bener Mas Ari. Sia mangkal di CRTH meureun. CR geus pindah ieu mah. Eta kobak biru teh. Ya.
Sudah mun direjo teh. Mun mangkat berenang. Yes. Oh keningana. Sok geus hayu kenalkeun kan Dila. Godang ulah sok kenalkeun ari jid aing ngomong ge. Ye, banget lagi banget mahal. Ari jid kumaha talung banget maneh. Menang nyita. Ieu mah banget mahal tuh. Tempo daguna ge mahal. Ieu mah glowing. Irungna nang operasi talung maneh. Gedeng. Kaluar wae. Cicing, aing caritakeun sejarahna ya. Bu, ieu tadina nya punya sejarah di wae lang. Sejarah. Cicing. Eta nek modal di rumah sakit. Cicing. Isi Dani umurna cek aing teh ya Allah, ya budak. Eta gara-gara duda-duda ku sapol pepe sampeun jigana teh. Geus hayu kenalkeun. Oke, inilah dia. Artis dari Instagram. Udah terkenal followernya juta-juta. Denny Benca. Yeay. Dadah. Dah. Terus aing nih kenalkan aku saha? Aku itu. Kenalkan ieu. Tinggal sih ya. Apa aing tadi? Ya, Panjang. mik lebih kan. Sok. Lamun rek dekat tuh sopan jakal mik dalang. Tadi digumakeun tadi, diledek wae. Nah, naon jelema mah ulah sakana eta. Pasti aya pembalasan. Sia ngaledek si ieu. Kok masih parah banget sia goreng patut kitu tuh hidang. Makasih ayang. Cium. Aduh, anjir aing ngapal lagi ye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring bade ngeunakeun anu di bumi mak angkat ka dieu jalmi nya. Punten, eta skirnya digok sakieu sia. Punten. Cak aing ulah mah beungeut eta gra. Beungeut teh siga kalapadang marut ya. Marut mah halus, Bro. Jika jalan kereta acak-acakan. Hah? Tunjukkan tanganmu. Tunjukkan. Tunjukkan kena tanganmu. Emang teh tanganna kunaon? Geuningan jempol sautet. Ngenakeun anu aya di payunan ieu calung anu ka 5 Mang Santot. Nya heuh, ngenakeun panjang penting namana. Iya Mang. Ulah Udah, peduli alhamdulillah. Iya Mang Herman, aya Mang Emin, aya Mang Ohim, aya Neng Mang aya Ences Deni, aya Mang Atot. Geus ayeuna urang hiburan. Sok. Sampai ngahibur urang baris heula. Lamun barisna bener insyaallah ngahiburna ge bakal bener. Siap, rek. Heula. Naon? Cuman bariskeun wae. Dalang geus. Emen geus, Ohim geus, Deni geus, Santot geus. Aing ge hayang dikenakeun di dieu. Oh. Geus. Geus beres kabeh. Iraha. Heueuh pan urang kus ya. Heeh. Urang kus Emen. Kemen. Si Emen ku Mang Ohim. Ohim. Mang Ohim ku si Inces. Heeh. Si Inces ku Mang Atot. Mang Atot. Mang Atot ku maneh. Ari uwing ku saha? Enggak, pan geus ngeusnakeun ngenalkeun si Santot. Geus ngeunakeun si Santot. Mun urang ge dikenalkeun urang ku saha? Heeh. Ku Ohim. Ohim dikenalkeun ku Deni Inces. Deni Inces ku Atot. Atot dikenalkeun ku Sim Kuring. Heeh. Enggak, beres. Adil kan? Ah penonton nyaho da. Encan dikenalkeun sana. Ira nya. Geus ngenalkeun kan ngenalkeun si Atot tadi. Heuh, geus ngenalkeun si Atot ye. Ari uing ku saha? Hobat ting. Yang geus mana yang dikenalkeun? Heeh. Geus kahareup. Hareup sorangan ngenalkeun ge sorangan. Aing mah yang ku Nah, batu. maneh peraga leungeun. Adieu tah, ieu teh caritana leungeun ayo. Tah. Hayu. Hayu atuh. Ieu caritana leungeun Mang Salit ieu. Heula. Inces. Cicing nya ngageun. Mana hayang dicium ku aing? Hah? Aya aki-aki kayak kenceng sadotanana. Cicing tuh diganggu dikenakeun. Belum tahu ya sedotanku ya. Every Ya, awe night dua in kaget. my dream
I see you, I feel you. Tot. Kelak. Arisya nu ngaganya kana bujur aing. Yo. Padalang asli. Dia keur kikituan, cak aing teh ieu nu busak. Cek aing awak si lintuhan geura di kaciri bendul blok. Ayo kenalkan Nah, Mas buru. Batik ya. Are aya bintang tamu kedeung. Sok. Ya carita leungeun maneh lid, caritana lid, ieu teh leungeun maneh ieu katukangkeun. Aing kos presiden wae mikna loba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leungeun sia buntung tot. Leungeun aing teh buntung. Bapak-bapak. Aduh aing ate ka handap. Aduh aing geul Allah nyampakan ka handap. Ibu-ibu. Aduh aing ate di. Sim kuring ararate deuh ka handap ni wae aing. Awak aing loba kurapan nih. Sim kuring. Aduh aya reungit. Aduh aing dicampur. April. Warga ya April. Pada aduh. Leungeun sia bau pisan ah. Kenalkan sarangan sok. Menakeun menem-menem bu betong aing dikerowe. Emang aing hilang belut. Sok ayo ngenakeun sok. Saya nyantot. Pahitnya atuh lauk bau hangsur. Rada asin. Sia dorang ka goblok. Bapak-bapak, ibu-ibu, tah ieu teh calung. Iya karek. Iya monyet Garut. Bapak-bapak, ibu-ibu kenalkeun. Ieu teh ngagaduhan pangkat anjeunna nyaeta pangkatna titel. Hah? Jabatan. Titel. Nanti teh. Titit ngagantel. Dah. Aya deui ieu teh pangkatna kolonel. Oh, jenderal. Kolonel. Jenderal, meureun tentara, meureun. Kolonel. Naon sih kolonel teh? Kolot-kolot segede menel. Iya. Heuh teh da salit. Sia mah tadina keur ngajuruna teh di bedong sia nya. Sia mah disaju 1, 2, tuh batur mah jara rangkung. Masul harwe, urang baris heula baris. Ya, siap. Rek. Urang baris heula, lamun barisna bener, ngahibur ka payuna ge bakal bener. Urang baris heula, siapkeun. Sok, siap. Rek. Ulang ngobrol wae. Ngerakeun di mana ya? Siap. Ulang ngobrol wae. Ureuy wae, nu bener. Aing cicing gitu. Yo, pimpinan, komandan, Emang lu ngobrol saha? cicing, siap, rek. Geus ngobrol deui wae, Ye, nunjuk di dinya sorana. Udah, benar sia. Ngobrol wae, keur goreng teh, balik dia ke tempat. Ngobrol wae. Kolot-kolot hidung. Siap, rek. Kunaon? Ye, malah ditincak Sintes mah. Ya, sia teh geus karolot aya naon sih ieu? Kenapa? Nah, aing kunaon? Kakinya diincer. Tidak kasorangan oke. Suku ditilepkeun, nincak sorangan, gagaukan. Ulah heureuy wae, geus siap. Siap, rek. Ngobrol wae. Ye, ngerakeun ye. Batur teh datang ka dieu teh sina bener. Ngerakeun pisan.
ke dalang. Nah, ada elel-elel gitu. Ngelel-ngelel. Setruk. Naon? Nu bener. Naon? Bener pisan. Naon eta? Kan pisan. Nu bener atuh Lid. Siap berat. Hormat. Rek. Hormat. Turutan. Cih. Cih. Kunaon sih? Seserian apa barengan mikna? Ya mana mah tong milu ngahormat ah. Kunaon? Jempolna buntung don. Piraku Lid? Sia. Kayak heula sia lulusan mana? Ngahormat kieu jempolna. Teu sopan tah tempo. Siap rek. Cungruk acungkeun curug. Tenang we kumaha komandan cungruk. Ya, punten. Bener padalang. Lamun cungruk naon di kieu? Acungkeun curug. Oh, Tah kitu. acungkeun Cungruk. cungruk. Acungkeun curugna acungkeun. Ai denger ai. Ya, saya tukuran jeung jempol geura leungeuna. Dalang. Ya. Lucu bentuknya kayak anak kecil. Kamu sudah mempengaruhi ini pelanggaran kamu. Sini. Macam kamu sama saya ya. Siap gerak. Cungruk. Nah, Isa. Tektik. Utak-utak saeutik. Utak-utak. Aneh, aing mah ieu. So. Siapa? Jadi pimpinan teh hidang tuh. Oh nya kumaha pimpinan. Ah, ayo. Balikan deui. Goblok. Siap gerak. Cungruk. Taktik. Suprung. Asupkeun ka irung. Aing mah teu main dalang gede curug aing mah. Gede kumaha emang aweun-awenan. Tak asup mau jempolan. Sok. Suprung. Tertik. Puter-puter saeutik. Taktik. Letak saeutik. Oh, siap gerak. Senjata mana senjata tembakan? Eueuh, Tadi di imah dibawa tembakan. Tembakan mana tadi? Wo mana wo? Naon eta? tembakan. Oh, pera aku tembakan make cau. Sia ieu naon maksudna ieu? Ye. Aduh, meni beng. Ya, caritana kumaha ieu make ieu. Tembakan tadi mana tembakan nu di imah? Hah? Tadi bawa. Gantina ieu. Duh, aing mah ngerakeun. Gedeng lang. Instruksi. Si ieu mah bari nempos jauh teh di kieu-kieu. Sia meni diwaca. Naon? Di geus soak kana jeung nu maneh. Sarua jeung nu maneh nalin. Yeay! Tuh hidung. Oh bener. Kanjet mah teh jorang. Siap, rek. Angkat senjata. Rek. Kerawak cas. Kupas senjata. Rek. Kupas lah kupas. Aing mah hayu we tembakan ke bawah jadi cau ah. Sok. Tembak ke kanan. Gerak. Anjir, beunang cauna.
Ngeunah ye, ngeunah. Galak aing mah. Naon? Emang musuhnya belah mana? Belah kanan. Aing ke belah kanan, tembak kanan, dah. Belowok ke belah dia. Aing pindah ah. Pindah. Pindah. Oh, hayu so. Aing pasti kebagian. Si Radang deh, si mukana belah cauna. Siap, Rek. Angkat senjata, Rek. Tembak ke kiri, Rek. Ngeunah. Enak. Keheudeng naon sih keheudeng? Keheula. Kunaon? Ya kumaha urusanana mending musuhna geuning kabelatung tol Oh, nya pindah ka dieu itu musuhna. Musuhna pindah ka dieu. Belah kanan gerak, belowok deui si santot ka kiri, santot deui wae. Ari aing molohok we. Kamu pingin dok? Hah? Pisang ini? Oh iya dong. Oke. Ngajodok di mana? Di tengah. Di tengah mah pasti menang, ka kiri menang, ka kanan menang. Itu bahasa mana ngajodok? Heeh. Oke tengah. Aku nanti ngajakin didinya. Oh terus? Heeh. Ah di tengah pasti aman ya. Tengah, rada harapan. Kabere. Kabere. Iya, lihat. Nembak kaki, lamun nembak ka kiri menang moal maneh. Lamun ka kanan menang ti mana? Oh, menang kabeh nya. Hebat. Siap, Rek. Angkat senjata, Rek. Tembak kiri, kanan, Rek. Gas, menang. Ngeunahnya. Ngeunah si Amis. Bener beungeut sia aing diwawalan doon. Kade oke, kade. Nikmatnya beungeut sia aing meuni. Hadam. Anjir kada jauh. Gedeung ah lebar. Kasih peduli. Ya, geus, ulah hari we. Jadi. Lang. Boga sulap ya. Boga sulap. Kan cenah ngadenge teh di dia bintang tamunya. Wah ini diciat. Dek neang. Ah, teu teang tarik. Disulap. He, sok. Ya anjur lah di kejora. Cih, tek disulap heula sok. Sok. Tek diteak. Hah? Hah, iya nek kajian. Aduh di seberang di pada tarik ke dia di sini kejorana. Ka dieu. Wah, perhatikan. Lesti Kejora bakal datang di Cianjur ya, jauh-jauh. Ayo. Sok. Lang, trompet. Awas. Anu di walahar. Nuhunkeun ieu datangkeun Lesti Kejora. Anu di balik biru. Amin. Amit ampunnya paralun ka Gusti nu maha suci. Amit ampunnya paralun ka Gusti nu maha suci. Nadapang jagat pangraksa kabdi-abdi iya pada di jihad jadi si Lesti sumangga urang sakseni bapak-bapak ibu-ibu urang jihad heula jadi si Lesti urang manggil ti Cianjur. Hop. Enggak. Nu di kaler nu di wetan. Nu di kaler nu di wetan nu di kidul Lesti bade keluar rahim. Sok hitung heula hitung. Hareup.
Dia Lesti dah. Oh, piraku si Lesti kos gitu. Ya Allah, ya astagfirullahaladzim. Kumaha angkat lah, angkat. Karepan. Waduh. Ya Allah, ini dibawa kelek ke bau udah. Oh, kelek na bau cenah Im. Im kelek na bau. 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 Bau gangguan wae siapa. Bau dambuan wae. Ini siapa? Lesti? Hah? Oh. Iya, masih ngaji hati dan bisa ngomong. Oh, tak bisa ngomong cenah. Iya. Dia can bisa ngomong ya. Titing, aing salah. Titing. Biar aku si Lesti kos kieu. Titing, aduh, ya Allah salah. Hei! Astagfirullahaladzim. Titing, yuk. Cicing, aing salah ya. Ieu mah si Lesti Walahar eta. Segala orang walahar mah garulis. Asia saha kok aing tadi digeron teh. Jenis si Lesti cek maneh. Can bisa ngomong cenah. Sok jampe deui. Kadang. Ya. Ya, Bu, ada ampun, Bu. Anu keur hamil, amit-amit najis gitu eta. Ica bisa ngomong itu teh. Oh, encan cenah. Oke, jangan lagi. Eta ada pohon naon sih? Si Bulari. Goblok. Kurungan deui ku aing kejian. Aing salah ya. Can bisa ngomong. Sugana bener. Jangan dari teh saweran wis mah. Hai. Hiji, dua, hei. Nah, siang guys. Saya jadi umek ieu. Ya Allah, aing sarah neang di wae. Ya. Cio. Hei. Hei. Cio. Lihat mama. Ih, gari lain. Astagfirullah. Oh, hei. Geus bisa ngomong kan coba? Ya, gedeng. Kadia. Aduh, apunten nembe tiasa nyarios hukuri. Oh, terus bisa nyarios. Geuning pamenjang. Hei. Aduh, teh kayak gitu kayak burung Lesti ketinggali blon. Siapa? Aduh, aing pemain calung makan budak karasar ini. Karasar teh. Aing yuk nog aing tiap pak beletuk ngegeser blon. Astagfirullahaladzim. Geudeuh. Si Lesti cari tanah ieu teh. Oh, ini Sama Lesti. lenger. Ini Lesti. Muhun abi teh simkuri di Cianjur. Diundang ku Opi jadi. Coba tati heula. Kelak ndog aing teu kabawa kan. Astagfirullahaladzim. Aduh, tuh cai ngagilir sama ngeri jadi nata. Tati heula tati. Tatina launan tong kasa atuh teh. Hapunten ibu. Aduh aing euy. Ja bening sikeun Ya. gede sabelah deui. Tati heula tati. Nya tati. Tah. Miripuh aing mah. Wah. Lesti. Muhun. Oh, kok Lesti kacamatanya gede sekali. Iya salah ukuran. Oh, Punten. Lesti diondang sama Aopik. Aopik dalam rangka menjelang 2025. Oh, ini. Ya, Aopik ka bumi. Assalamualaikum.
punten ieu ti mana abdi ti Walahar Karawang. Mohon. Itu saurna Aupikna. Tapi Aupik enan teu ngajentul di hareupeut aya. Tenang, teh gitu. beres ieu Aupik mah. Ngahibur cenah menjelang Oh. 2025. Lesti teh datang ti Cianjur ka dieu. Mohon. Oh, ka dieu teh berarti naik motor. Lesti lamun Ngan gagara wae atuh Lesti. Lesti nuju keremieun. Oh, Lesti dari Cianjur ke sini naik motor. Oh, lamun naik motor Lesti nanti masuk angin gitu. Lesti kayak masuk angin, kayak Lesti mau biasa manggung. Berarti Lesti di Cianjur ka dieu naik mobil. Oh, mobil macet. Oh, Macet di galuhna, galuh tuk jame macet. Osok mabok, gitu. Lesti ke sini naik kereta. Oh, kereta terlalu panjang, Lesti turunnya di mana? Nggak bisa berhenti. Gitu. Berarti Lesti naik kapal terbang. Naik kapal terbang nanti kalau jatuh Lesti modar. Ye. Ari Lesti ka dieu make naon? Aing macet telumpangan di truk jame ka dieu. Aing udah jalan. Lesti teh bade ngahibur meureun ka dieu teh. Bade ngahibur gitu. Bade ngahibur rek nyanyi. Apa rek nyinden? Arek nyinden mangga, arek nyanyi nya mangga. Oh, Lesti mah da ahli seni atuh. Lesti mat dibalaga. Lesti mat terkenal lagi dina nyinden. Oh, di nanyina da Lesti mah darah seni. Darah seni. Sok didinya nu nyinden. Oh, nyinden. Maneh bisa nari? Aya bonus kangge ade-ade di sini Lesti waktu kecil suka nyanyi lagu ini pasti anak-anak kenal. Hah? Suka nyanyi? Nyanyi apa? Nyanyi anak kecil anu aya hiji kurung teh. Aya hiji kurung. Heeh. Anu kitu, aya hiji kurung pinuku japati kaluar disada nguk nguk. Ada-ada terang kan lagu eta. Oh. Heeh. Hah? Lagi cenah belum apal. Sah lu tak apal. Oh, eta. Ada-ada can apal gitu? Hayu. Ayah hiji kurung pinuku japati kaluar disada nguk nguk. Eta. Lesti Iya. bade request wios. Oh, request. Oh, biasa. Pun Lesti anu nyanyi Abi nu ngibing. emang biasa. Biasa teh. Oh, percanten orang Karawang mah gitu. Punten kacamata aya asa kagedean teh nya. Hah? Pake wae. Abi teu ningali anu dipain atuh. Lesti biasa lagu botol kecap. Wow, Lesti mah lagu naon dilalap ku Lesti mah tangkalna ieu. Tah eta. Bisa Abi anu ngibing. ngibing. Ngibingna. Mohon. Oke, Siap. Oh, aya tukang kenang. Yo, Abi iya. kenal Kang Johan. Oke. Karawang, rocker Oke. geus apal itu. Siap. Botol kecap. Kedah pulanya. Lesti kan kedah calik kada seperti sinden. Aduh. Lesti terap mama cau tadi. Dah. Kedeung panggung terata iya anu ngajendol naon nya? Oh, lain. Oke. Kumaha teh botol kecap teh? Siap gigelan? Cobi taksir ieu abdi minuku japati kaluar disada nguk ngukan. Ada eta botol kecap. Mending kadinya. Emang salah sih? Salah tuh Lesti hayang dipencuk. Yang dipencuk? Oh, udah bener dia merasaan teh. Ya Lesti ka dieu mau babaturan teu? Mawa. Lesti Lesti mang nyanak bintang tamu. saha? Ayeuna anu keur viral ya Berviral di mana? di TikTok, Di TikTok? di YouTube, Di YouTube? Neng Sami urang Karawang. Oh, Sami Karawang. Oh, Aya. aya. Ka dieu mah kumplit. Coba panggil. Kayak ku abdi panggilnya. Punten ieu mah cara heula nya. Soalnya tadi karunya manehna di ditu. Ka para penonton siap wae oke ka bintang tamu kita. Yuk kita kain bersama Neng Sami di Karawang anu terkenal aya di YouTube. Mangga nyangakeun. Awas. Pasian jalan punten pasian jalan. Pasian jalan Bapak Limnas. Oh itu.
hei. Bapak Limnas. Eta ngaturnan Pak Limnas. Aing bintang tamuan. Kunaon teh dibawa bintang tamuna. Kalau nanya ya. Hei. Ayo dinya ngawal saha? Mawa. Duh, kade. Rada linglung gimana pengawal teh? Geula aing apal ya. Ieu Limnas anu urang walahar ya. Sahi masa teh? Hah? Hah? Kasumnya mana nya? Kasum ah. Lain. Pasti pernah ningali ya. Lain. Hah? Lain. Kasum. Kasum sah. Lain. Sah sih. Kasum mah bapak orang tuh kerja di hareup. Oh, ya lain. Bawa cem. Ya. Kasum nih. Maneh teh pan ditugaskeun di awal. Mas Sami bintang tamu Nya mohon. ka mana ayeuna? Abi ge ka dieu teh neangan. Sami ka mana? Kunaon dilesotkeun atuh di mana-mana ge ngawal mah di tukang lain meulean ka ditu teh nyeun jalan terus ka ditu. Ya, Lesti tadi oge di tukang geus ditalian ku kuring. Terus di talian. Emang domba di talian? Oh sejenis teh si eta mah. Ka mana sih? Ka mana nya? Ada yang bingung ya neanana ya. Bi. Nempo Sami teu? Nomor si Sami teu? Ya, lain sama lain. Nanyakan lain Sami lain. Ya, ieu teh ka tempo runyak banget na. Galak. Orang tanya ke dia ya. Cek. Tadi pan eueuh di dewa ningali bintang tamu teh bintang tamu Lesti si Sami. Nyating tuh tadi teh da abdi teh di dinya teh so aya 2 minggu mah beker guremut sireum di dinya. Asih teh hidang atuh pan aing teh tempo teh gayana tuh. Gaya nyentrik teh cenah heula sia teh. Arek lalajo mah dihandap we. Oh, Balik turun ngalangan. pan urang mah bintang tabuna urang teh. Emang si Sami ke mana sih? Ari maneh teh warauh ka urang. Sia beungeuna poek tuh dah. Emang ieu Sami anu terkenal teh, ha? Ye, teh heula tara laju YouTube isinya nya. Ya. Main kurang viral gitu. Galak kadi. Hah? Iya mah sok negong wae di pasar Kosambi nya. Viral. Si Isma nya si Irma nya. Banyak serius mak teh hinak sia teh tara aduh. Sia. Pira aku si Sami kos kieu beungeutna. Meni alem kieu ke bobong suku. Ya, Ses gimana sih tulungin gue dong Ses, lu diam aja sih gimana sih nyengir wes ya ngomong kan Rasaan sih tukang jagung diharap. wajah itu kan cakep Ya. Si Sami mah geus terkenal di TikTok, YouTube. Pira aku si Sami aya begeuleuh meuni poek kieu. aja tempat tuh wajahna tempat Teh heula mana beungeut teh geudeung. astagfirullah menit apa banget aing Gelung. gelung ke situ mah tuh Heeh. ya Iya. astagfirullahaladzim aing ditatur kenaon yang ke dia diundang ke mana itu sia teh Tah sia hayu. Ya, sia wahu teh si Sami. iya di mana coba baturan sih ya aing kan Ya, baturan mah sia teh salilana di tukang teh meureun beungeut teh Pak Aprok ya. Ngelak-ngelak. Tadi kos kieu lain beungeutna. Geulis. Heuh da di tukang geus han geulis oge irungna gede itu nya. Tapi miripna mah ieu rasaan mah. ari ti wahuh teh mah ngerek balik Ya ulah geudeung bisi nya ieu Sami. Sok. Cak coba ka dieu. Ya ka dieu teh arek naon? Arek naon? Tobat deui. main ya abdi teh ka dieu teh ngahaja tebi-tebi temen abdi ti Bandung ka dieu teh Nya. ngahaja ya pangwalam tadi teh Heeh. di dia Kang Taruh Kang Opik. Seperti selesai gitu mohon diundang. abdi teh pieu orang ngamen jadi Ngamen. Bintang tamu di dia di tengah hibur nyanyi naon yang ngamen atuh. heuh ngamen abdi mah Hah? Nya ulah nyanyi atuh teh. iseng Kalian ngamen. naon Ye. Datang ka dia ngamen aing teh nertibkeun di sia kalah ngamen di dia.
Oh. Pan dipanggil bintang tamu saya teh kalah ngamen. Emang ulah bangun ngamen di panggung. Teu meunang nu ngamen di dieu teu meunang. Emang kuduna di mana gitu Ki? Di luhur suhunan. Teu hidang Pak nyating kudu di luhur sunan ngamen. Emang kuduna di mana ngamen? Dasar wae tuh Ya ngamen mah di mana-mana di pasar. Heeh. Di lampu merah. Sisi rel kareta. Eta kudu ngamen teh gitu. Nya heuh. Ya lu dengerin gue nih. Kalau namanya ngamen di jalan kereta atau napi di lampu merah, ya lo baru minta maaf ke orang. Yah dumuk eta mah alus. Silih hampura jadi jelema mah. Heuh alus sih hampura lamun aing boga dosa. Pan aing teh boga dosa kakara ge punten, maafnya. Terus sebutan dia maafnya atuh kumaha mere ditendek aing. Minta maaf hungkul. Da atuh, yeuh ngamen mah tuh di mana-mana ge nya. Ngamen mah, Heeh. lamun teu kesorake ku beungeut. Heuh. Ieu mah keur mah beungeut da kitu, kumaha disorana. Ya pasti eta pengawal urang ya. Ulah sok leumpah beungeut sorana coba jajal heula alus teu kitu. Gitu apa ya gue kalau gini-gini juga nih ya. Ya urang teh ka jelema turunan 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 pudun. Turunan artis ya turunan sinden maaf gitu. mah Oh, sinden. Izah Halizah di Karawang. Iza. Heeh, maaf teh Izah Halizah Ya. Karawang. Izah Sungut cia muncrat bro. ayo sama ya Lamun- maaf mah ya tukang nyanyi. Oh nyanyi. Lamun abi balikna jam sarapan peuting sok nyanyi. Nyanyi di mana? Lamun bapak aun abi balikna subuh sok nyanyi mah abi mah. Geni subuh. Heeh sok nyanyi we ka abi. Oh teh. nyanyi kumaha? Ya sia teh hidang puting-puting karak balik. Tos di mana sia tos ngaseer? Tos naon kitu ka urang teh. Geuning naga ka CR. Heuh pan kitu nyanyi na kitu ih. Heeh, tapi ulah bawa ka CR, emang sok kasih nyanyi di CR. Teu ngarti nya. Tobat ting, bintang tamu tong mental lagukeun wae. Iya. Ulah sok ditelagukeun dulu. Karunya atuh sama itu sopan ka tuh kitu ah. Nya ulah. Aing mereka karakeun di Tobat. guru. Ya langsung tulungan atuh aing lah jeung gue Kajana teu make gelung oge alus cecame mah alusan kitu aslina. Jangan naon teh. Hulu aing ka mana hulu? Eta hulu sia eta. Tuh pan pindah gelo naon. Tobat. Tibalik burung tibalik. Aing mah tak gitu. Cesami. Hapunten lembai pendak di ayeuna Cesami teh mata sia ulah ditutupan sami. Astagfirullahaladzim tak gitu. Mohon. Pan ayeuna Cesami teh geus terkenal di YouTube. Nya. Teu nya di eta. Mohon. Ayeuna bade ngahibur naon di dieu. Abi teh bade nyanyi. Arek nyanyi. Oh, arek nyanyi. Arek ibu bau si piteng ngobrol semua. Sama gogorokan mah mun muncrat. Ya. Pan sia anjir. Iya urang pan ajudan. Ya naon sih? Emang kunaha sih urang? Kan waradek. Heeh. Ya, sia dibejakeun hideungna. Ya, sono lali sono. Gua mau nyanyi nih depan minta bantuan anak kabeh teh kabehan. Heeh. Arek nyanyi. Ya, tapi orang yang hayang bantuan kabeh ya, 5 dia di opat. Lima. Lu belakang aja dong, belakang. Oh, gue enggak boleh. Ya. Ngiluar tuh kilo atas. Miluan. Bang. Les timba jadi istirahat meureunnya. Ngiluan mana di dinya sia? Ngiluar, ngajajar. Jajar. Iku masih urang ieu. Ulah bulak-balik. Aing nuturkeun sia sami. Terus ngomong terus bantuan aing bisa segede gue sih. Saya ngajar tolong goblok bisa sama gue. Ya ulah ceuri. Aing balik lagi tuh ya. Kunaon? Ulah seseria cerik. Ngajajar yang rapi dong. Maksudnya dijajarkeun arek kumaha? Arek backing Aing vokal. nyanyi ya, tibang dia ngajawab gawean gitu. Heeh. Siap. Gawean. Ini ngajajar. Ya, kia laguna ya. Musiknya hatiku gembira punya mobil mewah, mobil acak-acakan, gerenam rudi buruan, gawean. Hatiku gembira punya motor Vespa, motor
hatiku gembira punya embe bikang embe anyar anakan dicangcang di buruan gawean dengekeun ya hatiku gembira punya embe bikang embe anyar anakan dicangcang di buruan muah siap lain masalah udah sama mobil ke do mana reuna bro oh tuh hidung urang enggak gawean enggak gitu daek teh oh gawean gitu ya ulang di domba tuh oh ganti jap aku punya paman banyak menirukan suara-suara binatang kalau kamu tahu coba kau katakan kalau kamu tahu coba kau sebutkan coba suara kambing paman sih jedung ya enggak yang nanya kalau ya kambing sih ngasum kambing hah waing poho oh maaf sum penting minta maaf minta maaf tenan maaf sum maaf coba suara kambing karsum tuh aja nurutan sih alah sih ajeun maci coba suara kambing aca si acak acak nah coba mana sasi ngaranna ayo coba suara kambing iki be mantap coba suara ayam kumis anggar-anggar nah goreng pisan ya namanya ayam ya kan harus dengan ekspresi dong hangit siapa bokok mejus belum siap coba suara sapi paman sapi mantap sambil ngondek masih nuturkeun mah sing mana apaan ek diberes ora cacing sini dulu coba suara cacing ece Resti ya cacing sia sami tinang aing batur mah domba aku mah batur bisa ngajawab sih heula ya si kasum pan dibere domba ente kacin sum ih sama nih neman pisan tuan ah mana si Udin bapak aing balaan ya nyalain gitu ngasih dong yang betul beri mung eta nya heuh cacing kumaha sorana aing kudu ngadekeun heula urutana sok sia ganti ya aku punya paman banyak menirukan suara-suara binatang kalau kamu tahu coba kau sebutkan kalau kamu tahu coba kau katakan coba suara embe keur ngajuru be ya siapa ada digerakkan handapna bloon me asa keur naon tong seuri saya kasum sorry ulah gitu sih ya kudu aya priwit pake priwit gitu pareu wae priwit iya ganti ya coba suara bakung ayo sia juga bagong pantas yo sia bagong leuweung sia tidak pantas coba suara sapi keur nyeriki kela yo sasatoana panyakitan kabeh aing panyakitan coba suara belut jam aing saumur-umur ti leuleut ngurak aing ditu jambe can mun suara belut eta kasada emang aing ada suara belut oh kumaha tanyakeun eta
Eta masih ente sorana. Ente sora mana kayak gituannya. Awas ya. Ganti deh. Ganti atuh nu bener ah. Mau ini bener sama. Aku punya paman banyak menirukan suara-suara binatang-binatang. Kalau kamu tahu, coba kau katakan. Kalau kamu tahu, coba kau sebutkan. Coba suara ayam. Mantap. Eta mah syukurna sabeurah hari kau. Oh encan, siapa buah ayam buah lain. Coba suara kambing. Mantap. Coba suara bangkong. Emang suara bangkong gitu. Kok lu ngaruh aku dong deh. Boleh lah, gini lah, mantap lah geus lah. Bangkong kok lu ngaruh. Ayo pasti kongkorongok ya. Coba suara papatong. Astagfirullahaladzim, Sami, saya Sami. Papatong, Bro. Hah? Arek ngajawab kumaha saneranna makan papatong ka sada. Ih. Wah, ieu berarti ciri ya. Papatong no koneng. Eta mah lagu tolong. Eta mah lagu sia teh kasum. Ya. Nah ya. Naon eta masuk ngodok naon eta? Oh, digambar kartu aing. Set aing diberi kartu koneng, emang aing sih. Oh, emang aing David da Silva gitu. Nah, ini teh. Aduh. Eta mah guru coklat ekstra blon. Buset, di dieu mah kos kitu main kartu wae. Ya. Nyangeus aing kartu beureum balik. Ah, Celeste mah geus Ya, eta teh berarti si Lestina belet. Belet. Akhirna kurang. Ya. Ulah sok kitu sami sia. Si Lesti jauh-jauh ka dieu lain ke diledek. Kira-kira aing. Geus. Ya orang hayang apa sih Akiu nanya. Orang ada pertanyaan ya buat lo ini. Siap. Ya dengarkan. Presiden Indonesia saat ini Prabowo Subianto. Tah. Ya, bung. Iku bisa dicoplokin gitunya. Ya. Oh, aya lehoan blon. Gubernur Jawa Barat saat ini. Saha sih? Belum. Cing. Kang Dedi. Ah, sakitu tah. Untung aya mandor. Aya mandor bagus. Coba suara wae. Cek aing Coba fokus ya teh. sebutkan Bupati Karawang saat ini. Bapak saha? Nya bapak saha? Haji Aep. Aing saha ye? Presiden Indonesia Prabowo. Ya. Gubernur Jawa Barat Dedi. Terus Bupati Karawang Pak teh Aep. Pertanyaan buat Allah. Loh, sungut siap meni meledos. Loh. Saha RT Desa Duren. Mondar sih gua aing. During apa? Batur mah ieu tibang RT. Aduh, si Sami belum mentang-mentang singgo jadi YouTuber. Aing ulin ka karek aing geus puluhan tahun baheula pernah di deket nyalung aing ayeuna can apa di depan ganti-ganti meureun. Oh, dia nanyakeun. RT Duren. Anu apa teh nya? Ayo pertanyaan ulah lajo yuk warga Duren di dieu. Sami goreng patut saya keur hideung teu ngaledek wae ka aing. Pertanyaan saja teh nya. Oh, sia dewa. Ngeuh, tadi kartu merah aing geus kartu merah 2 kali meureun. Ya, pertanyaan saja ya nya. Nya. Ya. Cicing bujur aing Ya, depan dengarkan. hayang sia tot. Sepeda sejenis kendaraan beroda 2. ini Ieu mah ciri-ciri gampang. orang pintar. Encan mobil sejenis kendaraan beroda 4. Tak iya kos pintar mah kos gitu tah. Beca sejenis kendaraan beroda 3. Gampang. Banyak ieu mah. pertanyaan SD. Pasti gampang ka Lesti mah. Sih bisa. Jauh aing lamun teh dibengep ku aing beungeut ku aing. Kan. Ya, sepeda kendaraan beroda 2. Mobil kendaraan 4. Apa? Beca. Terus beca kendaraan 3. Pertanyaan buat lo. Iya loh. Ya. Ya. Kereta api sejenis kendaraan beroda. Yeuh. Asa bung ngaledek sia keur hidung teh. Kareta teh nu liwat teh teu macam-macam lokna. Aya nu 4, aya nu 6, anu 8. Aing pura kudu cengegoy ngitungan rodana di handap ieu.
kencang teka itu gua Iya, ari mana tuh guru pinter atau orang nah IQ kita harus tinggi dong ya. Iya. Harus pinter dong. Pinter. Kayak kan gue nih, dengerin gue nih, namanya kereta api. Ada cek, cek. Ya cek apa sih? Ya jangan rumpi deh kita. Ya, kereta api sejenis kendaraan beroda baja. Beroda banyak. Banyak, udah banyak. Galak. Kasum saya diberi kendaraan naon tadi. Nah, coba. Bapak sih ya? Pak Kasum mampura kerjanya. Ya anaknya di kibul kurang. Diberi kendaraan naon tadi? Sepeda rodana 2. Lalu saya kumisnya tong melong gitu tuh. Kumis gede, anu bau tai. Diberi roda naon tadi? Roda sabaraha? Opat. Tong melong tempat tasnya kali itu. Diberi kendaraan naon tadi? Beca rodana. Aing diberi kareta. Bana. Tadi dijawabna baja. Heuh nya bajanya. Ya. Lamun make ban Vespa mah kuateun nya. Mama kuateun. Oh. Pertanyaan dia mau ya. Aina coba. Pertanyaan dia. Gunung. Ya, sebutin ya. Gunung. Geografi. Gunung. Iya gunung ya. Ya gunung Sakambaran. Ya si Kasum galak sih mau lemburna. Erik. Alek. Ya. Gunung tertinggi di Indonesia. Jaya Wijaya. Gunung tertinggi di Jawa Barat. Cermek. Gunung tertinggi di Karawang. Sanggabuan. Gunung tertinggi di Indonesia Jaya Wijaya. Ya. Gunung tertinggi di Jawa Barat Cermek. Cermek. Gunung di Karawang Sanggabuana. Sanggabuana. Pertanyaan buat Lesti. Sabaraha berat gunung? Astagfirullahaladzim. Nah kain ditani bang gunung. Ya ku batuna kain mua kaangkat tak kuleutikna gunung. Enak kopo tina gunung. Ya, enak mah kita abdi ka dieu teh arek nyanyi tujuanna nama. Coba tuh. Urang arek nyanyi nyobian ya. Dengekeun ya. Ya nyanyinya di dia di tengah. Nyanyinya. Sok. Ayeuna kan bara detik deui nya. Menjelang. Ya, Daun main ya? lah. Dar, siap. Cek batur mah kuring teh jablay jalanan. Ini jablay jalanan. Ya, ulah sok ngarusak kata-kata. Cek kuring mah. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Nah, kadinya lain jablay. Cek batur mah kuring teh budak jalanan. Gawe ukur ngamen dina kendaraan. Sabenerna hate ngarasana langsa bubuh hirup ragap daya akal Kau. jawab deui duka di mana embun panas Sareni emperan hirup di jalan teboga patah di mana diri kuringnya di mana mimitina kumaha aduh kumaha diri kuringnya kumaha mimitina ya Allah nada ditulung nya di mana kalau tapi teh ayeuna
Jadi mana Kalau tapi teh ayeuna angin laut di Tanjung Baru mawa ombak nganterkeun budak ka sisi tempatna para wisata jujugan para remaja di pasisir kaler kota Karawang tempat kulit bari ningal pamandang nu daratang bari marawa impian papasangan jang silih Jepang panangan di Tanjung Baru ngaitkeun rasa katresna di Tanjung Baru nyampaikeun rasa kadede di Tanjung Baru ngawetkeun rasa kaheman di Tanjung Baru ngamprokeun rasa kasono angin laut di Iya. Tanjung Baru Sebentar lagi akan menyambut ombak nganterkeun budak ka 3, 2, 1, selamat 2025 semoga sukses selalu Karawang khususnya kita meriahkan dengan kembang api. Selamat tahun baru 2025. Happy New Year. Angin laut di Tanjung Baru mawa ombak nganterkeun budak ka sisi tempatna para wisata Asai. juga para remaja Selamat tahun baru 2025. Karawang tempat kulit bari ningal panangan udaratang bari marawa impian papasangan jeung silih tepeng panangan ger dedeh-dedehna ger nyanyi ger ibarat temenang kanya hati kuring anjeun ya cinta anjeun mi dua kasih ger ibarat temenang kanya hati kuring sacinta-cinta na kuring hari di kieu mah geuringan tuh kalang layu tumarima mah tumarima kana takdir tiang widi meureun kuring jeung anjeun lain jodohna agama hayang Ayo panitia semua berjoget di depan panggung yuk panitia. Panitia semua panitia ayo. teh kuring Panitia. Panitia terakhir panitia kumpul semua. Ayo mana panitia? Panitia. Panitia. Ibarat kemenangannya hati kuring Asik. Panitia Gempar 72. Panitia Gempar 72. Yo. Panitia Gempar 72. Awe, awe, awe. Panitia Gempar 72. Panitia Gempar 72. Panitia Gempar 72. Ayo semangat.
Awal. Gempar 72, panitia Gempar 72 yuk. Garing pikir malam ayu. Burit surya reka pamit, hujan letih ngaririji. Bersama-sama. Ombak letih kepating siriwit, sisi basi surjati. Mangsa sara benar rek datang di barengan di kilabang. Bersama-sama. Ombak letih kepating siriwit, sisi basi surjati. Jayanti ngaitkan janji pasini mangketakeun rasa cinta. Jayanti buka lalakon duaan, sisi basi sir Jayanti. Mamah Mimin, mana Mamah Mimin? Digoyang Mamah. Yuk panitia Gempar 72. Kembali. Lama sudah ku menanti. Madu kasih, penuh rasanya madu lama sudah ku menanti. Madu kasih, penuh rasanya hidup. Oh Tidak terkira rindu segala-galanya. Oh tidak terkira. rindu segala-galanya. Oh tidak terkira rindu segala-galanya. Oh tidak terkira rindu segala-galanya. Yuk kita lanjutkan bersama Bangdut Mekar Muda Production. Kita sudah memasuki tanggal dan bulan yang tahun sudah 2025. Semoga Walahar semakin sukses bagi itu ekonominya dan kesejahteraan masyarakatnya. Juga panitianya selalu diberikan kesehatan walafiat lahir dan batin. Amin. Iya, baik. Tentunya bersama Serawan Mekar Muda Production yang punya yang sebenarnya untuk Anda. Ya daripada kita kemana-mana, kita hura-hura di sini penyambutan tahun 2025. Semoga kedepannya Walahar yang punya gaya dan selera
semakin jaya di udara, kembali terutama Pak ekonominya, kasih dan selalu diberikan kesehatan selalu. Amin. menunggu Ha. Opa. Ya. Oh, tiada terkira rindu segala-galanya. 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 Ya, di penghujung tahun 2024 kita menginjak tahun 2025. Aku rindu gayamu Terima kasih untuk modal ketika bercanda, partisipasi dalam acara meluluhkan segenap jiwa. dalam rangka menyambut tahun baru dan Aku rindu gayamu ketika berremaja, seluruh warga meluluhkan segenap jiwa. Terima kasih. Terima kasih Kau menuju ketika ku meraju. Rindu bagaimana kau mengasihi Terima kasih. ketika ku bersedih.